Ai gaya Teh Lina teh. Kebeneran amat heuh. Ayo ya. Ai aya naon teh? Kula nek ka warung. Kula mumpung keur boga milik, kula boga hutang saya kamari 70.000. Oh, heureun keur aya teteh na. Atuh aya sih, cuman teu kabeh saparoeun geus teh nya, teh nya hampuranya. Oh, si nuhun. Nya tungguannya. Ih, mah teh ieu teh ieu ge. Musim hujan kieu nyen dahareun bae. Dahareun naon ieu? Ih, joho ngeunah bisaan jalma mah. Nyen dahareun bae hujan angin ge. Teh ieu, teh ieu. 40.000 heula teh nya, kula. Kan hutang kula 70 lain kana teteh. Tah ieu 40.000 heula tah hayang ditarima ku teteh engke 30.000 deui teh nya, kula sugan boga milik ke ku kula dianterkeun teh ka ditu nya. Oh, si teu naon, kamayangan ieu kula di nuju keur ka warung. Ah, ulah kurang-kurang teteh nya. Oh, teu naon. Ah, nek ka warung nya. Ende. Ah, si jojong bae kula ge ieu teh tak keur ngubaran suku tah atuh lieu kudu ti sawah. Itu naon ieu? Ieu ubar, ubar suku menang kula nyieun. Kunaon teh? Ayo didahar ku kula eta. Ai, bating-bating teh teh gawe naon teh? Ada kula. Kieu lain dahareun teh ubar.